imani digantian ku kaimanan. Ai akhadhu badalahu tegasna mah jalma-jalma anu beriman ngagantikeun kaimananana kana kakufuranana. Lamun teh mah oge yakin terjadi sareng seueur ikhbarna, seueur kabarna, seueur beritana ketika jalmi anu tadina ngempangpageun kana kaimanan sementawis eta kaimanan digantikeun kana kakufuran. Tegasna mah tadina mun muslim keluar jadi non muslim kafir teh. Bahkan dina tafsiranana hadhihi al jumlatu akidatun. Ieu lafaz innallaha innalladzina istarau sareng saterasna teh eta mangalupikeun jumlah anu muattah kana kalimah anu sateu acan. Tegasna mah taraku al imana wahtaru al kufra. Jalma-jalma ninggalkeun kana kaimanan marilih kana kakufuran. Kulantaran jadi jalmi mukmin mah kahabsun, janten jalmi anu beriman mah sabat kawas di penjara, sagala aya larangan rek ngalaksanakeun itu aya pangenjeutna, rek ngalaksanakeun anu pikangeunaan ceuk hawa nafsu aya pangenjeutna. Nah asa seueur teuing aturan, nah asa seueur teuing penghalang, nah asa seueur teuing pangenjet lah kaluar we eta jalmi teh tina kaimanan teh digantikeun ku kakufuran baik secara dibibita ataupun secara kahayang sorana. Upami ku urang ditinggal dina sateu acana dina surah Al-Baqarah kan luar biasa urusan iman teh disapertoskeun urusan nur atanapi cahaya. Terkawis kakafiran diibaratkeun kana urusan jahlun atanapi urusan kapoekan kan gitunya. Poek atuh geus aya kafir mah tertutup kan kafaro teh nya anu katutupan gitunya. Saur Allah Subhanahu wa taala ketika aya jalmi berani ngagantikeun iman kana kafir la yadurrullaha syai'a. Eta moal rek ngamadaratkeun ka Allah Subhanahu wa taala bi kufrihim ku sabab kufurna itu jalma-jalma syai'an kana hiji perkara ogena. Teu jadi kauntungan, teu jadi karugian, teu mata kurangan karena sifat kudratna Allah, teu mata kurangan karena sifat kakawasaanana Allah, teu mata kirangan karena sifat beungharna Allah. Lamun teh mah jalmi ngagantikeun iman kana kufur. Sugan lamun teh mah ayeuna jalma satengah dunia, contona ayeuna eta anu ariman kulantaran dibibita, kulantaran itu, kulantaran ieu sehingga dicoplokeun kaimananana, digantikeun kana kakufuranana. Sugan matak jadi kurang kana kakawasaan Allah, sugan matak jadi kurang kana kabeungharan Allah, sugan matak jadi kurang kana sifat sama basor jeung hayat sajamina Allah. Moal rek aya ngamadaratkeun, moal aya kauntungan, moal aya karugian kang Allah Subhanahu wa taala mah kitu. Sok sanajan jalma sadunya ceuk paribasana ngagantikeun iman kana kafir. Datos jelas ku Allah Subhanahu wa taala lamun jalmi anu beriman pasti bakal disalametkeun, pasti bakal diberi kebahagiaan teu di dunyana ogenan pasti diberi kebahagiaan urusan akhiratna. Lamun teh mah ditinggal urusan masalah anu kafir memang katinggalna segi dunyana ngeunah, di urusan dunyana nikmat, tetapi urusan akhiratna pasti bakal aya dina cilaka. Maka ketika ayeuna jalmi ngagantikeun iman kana kufur sama sakali la yadurrullaha nafyina ogeran huruf lan ditabit salawasna ogeran moal mereka mabdaratkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah ayeuna anu diciptakeun ku Allah buktos urang sebagai jalmi anu berakal, sebagai jalmi anu ditakdir ku hukum, lamun aya jalmi ngilangkeun ngagantikeun keimanan kana
kufuran. Mal mata rugi ka Allah mah kitu nya. Mal mata da urang anu butuh ku Allah mah, da Allah mah teu butuh ka urang. Da urang anu butuh ka Allah. Nah, kita kudu ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, mohon tugas eta mah. Dan berarti Allah ngabutuhkeun kana amal ibadah urang sama sekali teu Allah mah. Kan urang yakin butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Urang mah kitu. Allahus Somad. Allah teh anu tempat bergantung. Sagala rupi tergantungan urang baik urusan duniawiyah atanapi urusan ukhrawiyah tangtos membutuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Walahum adzabun alim muallam. Sareng eta tetep pikeun jalma anu meuli kana kakupuran ku kaimanan, adzabun alimun ari siksa anu nyeri. Innama wusifal azabu huna bikoni aliman li anna man ishtara sil'atan wa khasira fiha fa alima minha. Diibaratkeun dina tafsiran ieu siksa anu nyeri lamun teh mah ayeuna jalma meuli kana babandaan, meuli kana harta, tuluy weh jual beli. Ketika jual belina wa khasira fiha rugi dina urusan jual beli teh ta'alama minha kan yakin bakal ngarasakeun sedih, bakal ngarasakeun nyeri, bakal ngarasakeun kecewa ketika ku urang diirombah bibatieunana saumpamina meserna masa anu dijualna saanu pasti lamun teh mah ayeuna teh keuntungan tos ditaksir ageun ternyata khosir rugi nyeri kan HPP gitu nya tah siksa teh Allah sapertoskeun kitu nyerina jalmi anu meuli kana babandaan tuluy dijual bujeng-bujeng kenging untung bujeng-bujeng kembali modal justru kadon rugi kan menyakitkan itu siksaan Allah oge nang kitu nya lamun teh mah jalmi meuli kupur ku iman saperti jalmi anu meuli kana barang tuluy dijual justru kadon rugi nyeri eta jalmi teh kan kitu nya nyeri tah kange Allah Subhanahu wa taala masa kali deui teu aya kamabolotan bahkan justru rugi kacida di dunia rugi di akhirat pangunan azabun alimun siksa anu nyeri. Wala yahsabanna alladzina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Wala yahsabanna bil ya'i wat ta'i tiasa ngange iya berarti yahsabanna wat ta'i tiasa ngange ta tahsabanna berarti mukhatabka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam upami diaos ku ta khitabna li ieu mah upami ku iya mah berarti ka anu ghaib. Wala yahsabanna sareng ulah rek nyangka saestuna jalma ulah rek nyangka alladzina kafaru ka jalma-jalma anu kalalu kufur nyangka annama kana yen annama numli kana yen saestuna ngengkekeun kami lahum ka itu si alladzina kafaru khairun ari itu numli lahum teh khairun eta leuwih alus li ampusihim manfaat pikeun diri-dirina itu si alladzina kafaru kange urang lamun punya upami kautabati khitab ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omah ulah rek nyangka ka jalma-jalma anu kafir bahwa Allah Subhanahu wa taala ngengke kulantaran naon bitatwilil a'mari wa ta'khirihim kulantaran manjangkeun pirang-pirang umur wa ta'khirihim jeung ngakhirkeunana ka itu alladzina kafaru. Prediksi, persepsi, prasangka urang kadang kitu. Jelema kafir ku Allah Subhanahu wa taala teh dipanjangkeun umurna. Disehatkeun awakna. Dilobakeun hartana. Disenangkeun kehidupanana.
Padahal saur Allah bahkan di dia ngangek nu tauhid anu sakilah. Omat anjeun jalmi anu beriman. Ulah rek nyangka ka jelema kafir sehingga Allah geuningan ngengke-ngengke boh kana siksaanna, boh kana karugianana, boh kana kakuranganana, boh kana kageringanana. Justru orang-orang kafir tetap wilil amar, panjang umurna, takhirihim, akhir-akhir dalam artian ngeunah katingalina. Mat ulah rek disangka-sangka khairun li anfusih. Persangka eta teh ulah rek disangka-sangka eta alus manfaat pikeun diri itu sulatina. Ulah rek disangka sae ngeunahnya jelema non muslimah. Aduh nikmatnya jelema kafir mah hartana loba, badana sehat, irupna senang, padahal ibadahna menurut manehna mah saminggu sakali. Bari ukur nyanyi unggul teu datang ge moal nanaon benernya. Duka sugan ari non muslim lamun saminggu lamun teh mah dina hari Minggu kalau mah ahadnya teu datang ka gereja aya dorakan teu gitu. Duka adanya duka aya dorakan wallahu a'lam betamanya ngan jigana saminggu sakali jiga ku geunahnya jika ku nikmat etanya saminggu sakali datangna oge ka gereja kan kitu nya. Orang-orang non muslim senang kata teh kitu nya loba bari ibadah urusan musakalian eta teh omat saur Allah ulah rek disangka-sangka alus eta teh kangge urang sebagai jalmi anu beriman. Di dieu ge jelasna upami ditinggalna dina tafsirna la tazunnu anna imhalal kafiri biquli umurihi wa uklihi min rizqillahi wa muqatilatihi fi awliya illahi khairun lahu wa innama imhalahu liyazdada isman wa jarman. Ulah rek nyangka-nyangka anjeun saestuna Allah ngaimhalkeun ngengkekeun ka orang-orang kafir kulantaran panjang umurna, kulantaran ngadalaharna rizki Allah Subhanahu wa taala eta teh alus pikeun jelema-jelema kafir. Innama numli lahum liyazdadu isma. Pastina ngengkekeun kami saur Allah Subhanahu wa taala pikeun itu silazina kafaru liyazdadu isma karena supaya tambah-tambah dosana, tambah-tambah kadorakaanana di kasratil ma'asi kusabab lobana pirang-pirang kamaksiatan diistidron ku Allah Subhanahu wa taala, disungkun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah kunaon Allah teu ngagancangkeun boh kana umur-umurna, boh kana urusan hartana, boh kana urusan kasehatanana. Ieu teh justru innama numli liyazlahum liyazdadu isma. Ngahajat ku Allah Subhanahu wa taala dipanjangkeun umurna, dilobakeun hartana, disehatkeun awakna, liyazdadu isma supaya tambah-tambah dosana. Bikasratil ma'asi kusala pelobana padorakaan. Sungguh nanti Allah ketika orang kafir ngan berenang teu ngaiatibar wae kitu nya teu peka orang-orang kafir pan kitu nya ku Allah Subhanahu wa taala kami supados tambah dosa wajaroman jeung loba kadorakaanana. Padahal kan Allah ngadawu wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maluz zalimun. Ulah rek nyangka-nyangka saestuna anjeun ka Allah anu poho tina perkara anu mana orang-orang zalim ngerjakeun kana eta perkara. Aya hitunganna ku Allah Subhanahu wa taala geuna. Janten umatnya ulah rek nyangka atrapi ngarekeun sae, ngarekeun berarti karena bisa jadi suudzon ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal umat ulah wani-wani suudzon ka Allah mah wajib husnudzon, sangka-sangka sae ka Allah Subhanahu wa taala. Yakin ketika
ikhtiar urang hoyongna kitu, tetapi Allah Subhanahu wa taala berkehendak luar dugaan. Allah Subhanahu wa taala berkehendak salian tika hoyong urang, kan kitunya. Ulah rek suuzon ka Allah. Oh, nah Allah mah ari ka jelema kafir mah nepi ka dipanjangkeun umurna, disenangkeun kahirupanana. Berarti tos aya sifat suuzon ka Allah Subhanahu wa taala. Jelas ge Allah ge innama ditaukidan deui pastina Allah ngengke teh kulantaran supaya tambah-tambah kadurakaanana, tambah-tambah dosana. Nah, dia sau dina tadi teh katerasna innama imhalahu liyazdada isman wa jarman. Saestuna Allah Subhanahu wa taala imhalkeun ngengkekeun teh supados tambah-tambah kadorakaanana, tambah-tambah kamaksiatanana ka Allah Subhanahu wa taala. Muhun daya Allahnya upami ditafakuri ku urang sadaya nanya bujeng-bujeng non muslim begitulah, bujeng-bujeng non muslim jalmi anu muslim, jalmi anu ngaku beriman gitunya, anu henteu atanapi ngenteng-ngenteng karena perintah Allah Subhanahu wa taala, kadang ku Allah Subhanahu wa taala teh diwowoy gitunya. Cobi wae geranya eta teh belang betong kana urusan salat teh. Loba dorakana teh, judi daengna teh, madon daengna teh, padahal KTP nama muslim, Islam KTP nama, tapi nah ku Allah Subhanahu wa taala jalma anu kitu digeunahkeun wae, kan kitunya. Eta teh kan keueun kitunya. Digeunahkeun wae sami dikiaskeun. Ku Allah oge na jalmi anu kitu makana diengke-engke teh teu diburu-buru ku Allah harita kene langsung liyazdadu isma supaya tambah-tambah kadorakaanana. Ketika leuwih tumpuk-tumpuk dosa otomatis walahum adzabum muhin tuh pikeun eta jelema anu kitu adzabum muhin ari azab muhinun anu dihinakeun. Eta leuwih na urusan azab naongeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di dege wasofahu bil ihanati li anna min sya'ni man qala umruhu fil kufri angkang pada kalimatu wa yazdadu izzun wa yazdadu izzan fa'umila bil riddi ma laqa fid dunya. Anu panjang umurna ayeuna kaurusan kakafiranana maka eta bakal ditambah-tambah urusan sifat kahinaanana itu. Azabun azim, azabun alim, azabun muhin. Coba dirinya ayat Allah Subhanahu wa taala anu sateuacana azabun azim, siksa anu agung. Nomor kedua azabun alim, siksa anu nyeri. Nomor katilu azabun muhin, siksa anu hina. Dati aya anu nikmat siksa mana menege siksa ngan sifatan-sifatna benten-benten. Ari muhin mah dikeun jalma anu leuwih-leuwih tambah-tambah dorakaanana, tambah-tambah dosa. Maka coba ditinggalnya anu tadi kembali sanajan orang non-mus, orang Islam tapi ku Allah dikersakeun ongko jalmi eta teh geuningan tara ngerjakeun salat, kurang urusan ibadahna tapi ditambah-tambah we rezekina teh kitu nya. Disehatkeun we jasadna teh kitu nya, dipanjangkeun we umurna teh. Justru eta dicobi ku Allah Subhanahu wa taala, diikhtibar, diibtila ku Allah Subhanahu wa taala. Cik lamun teh mah dipanjangkeun umurna ku kami teh bakal insaf moal, bakal eling moal, bakal kembali moal. Ternyata asa ayeuna kangeuna hatta tapi disakaliguskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mohon upami hanya perhitungan dunia mah mending keneh kitu, tapi kan urang mah mengingat, menimbang oge aya nu disebutkeun urusan akhirat.
bahkan akhirat justru anu lebih penting. Akhirat kehidupan anu langgeng, akhirat kehidupan anu lawas. Diibaratkeun urang di dunia mah lir ibarat musafir, lir ibarat jalmi anu nyanyabaan anu ngan saukur nyiuhan heula dina waktu capek teh geus nyiuhan makan berangkat deui sateu acan nepi kana tujuanna kan kitu nya. Urang lamun teh berangkat bade ka Pangandaran capek istirahat heula kan geus rada nyantai tos teu capek kakara berangkat deui tanya gitu. Urusan dunia oge nanti dunia teh ngan saukur nyiuhan anu bakal dituju mah upami teh bisa ke Pangandaran nu jadi tujuan bukti akhirat. Tah makana kangge urang sadayanya di antawis makanya dina urusan kewajiban anu bangsa maneh teh pangpayuna teh al imanu billahi wa bima jaa anillahi. Kan itunya ngimankeun ka Allah, ngimankeun kana naon perkara hukum anu dongkap ti Allah Subhanahu wa taala, bade hukum pahit, bade hukum amis. Da yakin na Quran mah hukum pahit jeung amis, anu amis seueur, anu pahit seueur itunya. Terima lantaran eta teh ti Allah Subhanahu wa taala. Kumargi urang sebagai jalmi anu beriman bahkan kewajiban anu bangsa manah kan itunya. Minal wajibatil qalbiyati al imanu billahi wa bima jaa wa jaa anillahi wa bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillah. Ayeuna ngimankeun ka utusan Allah bukti Kanjeng Nabi Muhammad, ngimankeun ka naon wae perkara anu dongkap ti Kanjeng Rasul. Urang mah Kanjeng Nabi Muhammad rasulna itunya maka sagala rupi anu dongkap ti Kanjeng Rasul wayana urang kudu diimani, kudu dipercaya gitunya. Kana pamili tinggal usul mah luar biasa makanya jarak ti Nabi Isa dugi ka Nabi Muhammad teh kan kira laku 600 tahunnya. 600 tahun coba dibayangkeun. Orang-orang Nasrani tepat geus mengakui wah moal aya nabi cenah gitunya. Geus we akhir Nabi Isa teh itu orang-orang Nasrani. Geus tebih 600 tahun koronjol aya Allah mutus gitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panteu diakui teh naon sebutan nabi kan kitunya. Bari ikan Kanjeng Nabi mah luar biasa diutusna geus mendunia. Nabi Adam makan sekeluarga ngurusna teh gitunya. Qabil, Habil, Hawa jeung para putrana kan kitu ngurusna. Tuluy Nabi Idris masih kena sakeluarga, berkalian Nabi Nuh sakawu, berenang teh masa kecamatan lah itu. Nabi Isa hanya teu sanegaranya, kaum Nasrani sanegaranya. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia cobi geranya. Makana langsung di ku Allah ogenan kan diamanatkeun teh dalam artian diberi tugas teh wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da ayat eta mah ka Kanjeng Nabi Muhammad eta mah teu aya ka Nabi Isa, teu aya ka Nabi Musa. Rahmatan lil alamin pikeun sakabeh alam, bok rek alam ceuk dina sapalih katerangan para ulama makanya as-saqalain teh boh bangsa jin atau bangsa manusia bahkan dina jamu mah likulil jamadati oge dan sami pikeun sakabeh anu teu boga akal sapertikeun bahu kitunya eta teh kan ku Kanjeng Rasul mah ya Allah luar biasanya tah kedah percanten ka Kanjeng Rasul kedah percanten ka naon wae anu dongkap ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kembali deui wayahna ulah rek nyangka ka jelema anu kafir, ka jelema anu kurang ibadah oh geuningeunna kitu teh meni keneh kitu naudzubillahi min dzalik kitunya lantaran teh yakin diibtila diikhtibar ku Allah Subhanahu wa taala supaya tambah dosana. Da kali urang makan kitunya sakieu alhamdulillah terus pada tambah iman urang mah kitunya. Da kita berarti nikmat tambah dosa terusnya. Wa ma kana Allahu liyadhal mu'minina 'ala ma antum 'alaihi hatta yamizal khabitha minat thayyib. Maka Allahu liyadhal mu'minina tebuktos Allah Subhanahu wa taala eta anu ninggalkeun ka pirang-pirang jalma mukmin alama antum kana perkara anu mana ari arajeun kabeh he jalmi-jalmi anu beriman
alaihi eta tepat kana itu mah hatta yamizal khabitha minat thayyib samalah bisa ngabedakeun ti jelema anu munafik khabith teh munafiknya minat thayyib di jalmi anu tina anu alus ail mukmin tegasna jalmi anu beriman. Jantan ku Allah Subhanahu wa taala al khabith. Khabith teh kan barang anu jelek, anu awon, eta khabith. Tetapi di dia munafik disebutna. Oh berarti munafik teh khabith. Boh goreng gitu nya. Boh kelakuanana, akhlakna berarti awon, mata dibana khabith. Upami urang sebagai jelema anu beriman diibaratkeunana, dikinayahkeunana bil thayyib anu sae. Urang teh berarti thayyib sae mukmin. Ulah sapertikeun khabith munafik. Mata dia Allah teu ninggalkeun ka jelema mukmin min ikhtilafil mukhlisi bi ghairihi tina bisi pacampurna jelema anu ikhlas jeung anu salianti jalma anu ikhlas samalah beda mana jelema munafik mana jelema anu beriman. Ieu teh terjadi yauma Uhudin dina perang Uhud bisa dibedakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana ketika perang Uhud ada kekalahan teh tah eta ngahaja dipilih-pilih ku Allah Subhanahu wa taala teh pikeun ngabedakeun mana jelema anu perang ayeuna kaikhlasan, mana jelema anu mukmin, mana jelema munafik kan kitu nya. Ya di antara munafik mah kan kitu nya bisa eta di pasru ku Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah sama sekali teu ninggalkeun. Dalam artian ngajagi terus ka kanjeng Nabi jeung ka bala tentarana. Sok sanaon dina ketika perang Uhud ayeuna kekalahan ngahaja eta teh kitu nya. Ceuk di dieu yamizal khabitha minat thayyib pikeun ngabedakeun mana anu munafik, mana anu goreng, mana anu mukmin, mana anu sae, mana anu ikhlas, mana anu teu ikhlas. Makanya kan ketika perang Uhud ada salah seueur para sahabat sehingga goncang ya kannya terkeluar dalam artian naon ikut ke Abi Sufyan jeung bala tentara. Nah ini kan ujian Allah Subhanahu wa taala gitu. Wa ma kana Allahu liyuti'akum 'alal ghaib walakinna Allah yajtabi mir rusulihi may yasha. Kan balik Allah Subhanahu wa taala milih di utusan-utusanna may yasha jalmi anu kersa ku Allah Subhanahu wa taala. Fa aminu billahi wa rusuli wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Ulantaran Allah Subhanahu wa taala parantos ikhtiar, parantos ijtibah, parantos milih ti pira-pira putusan Allah Subhanahu wa taala kanu dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala buktos ketika hari tarina perang Uhud dan diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aminu billahi wa rusulihi iman aranjeun kabeh ka Allah, iman ka pirang-pirang putusan Allah. Lamun aranjeun iman, aranjeun takwa, falakum ajrun azim. Tah eta tepikeun aranjeun kabeh ajrun azimun pahala anu kacida ageuna. Itunya ketika urang beramal ogenan, ketika urang ikhtilat ogenan, pasti aya ikhlas, aya teu ikhlas. Dan sami ketika dina perang Uhud ogenan Allah Subhanahu wa taala make ngalahkeun padahal Allah sama sekali teu itrok, teu ninggalkeun, teu dalam artian mirosea namun cek paribasana mah kitu nya eta justru Allah Subhanahu wa taala milih mana anu ikhlas, mana anu teu ikhlas. Itu kan urusan ikhlas mah kan kewajiban bangsa mana al amalu lillahi, amal karena Allah Subhanahu wa taala eta ikhlas. Itunya mata segala rupa dina urusan amal urang sadayana mudah-mudahan aya dina sifat keikhlasan anu mana yakin urusan yang anu ikhlas moal aya dina karugian, moal aya dina karuksakan. Hanya Allah Subhanahu wa taala anu ulikan segala jaminan dan penuh keikhlasan. Ieu pangaosan sing aya manfaatna mudah-mudahan ya tibar kami urang sadaya oge kedah dijagi urusan sifat kaimanan teh naudzubillah wa la niyadzubillah
nyuhunkeun pangrasa ka Allah Subhanahu wa taala sieun deui urusan keimanan digantikeun ku kufur. Bahaya. Itu wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.